Drama si Neng. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Menyok. Nah, hanya meni akhir-akhir ini di Bandung teh meni tiris kieu ih. Teu kuat lamun teu tiris gerah hujan. Untung we Neng sarapan jengkol, jadi kan tidak bad mood. Neng, ya bekal. Makasih, Mah. Tapi Mah, lamun pe ayeuna Neng teh sakola bae. Naon ngomong teh kitu, si Neng emang jeung teh hayang sakola sagala eta teh? Ya atuh da tiris mama tuh tinggali Neng make shawl kieu, can ke teh balik teh sok hujan geura. Oh ah, naon bahasa teh kitu. Dengekeun, baheula mah nya mama dek indit sakola teh kudu Mulai ngalawatan gitu sawah, teh geura, ngalawatan kebon. Terusnya lamun aya bagong teh kudu nyumput heula da sieun diudag ku bagong. Tara loba ngeluh mama mah, sakola indit lempang jauh ka ditu 10 km. Eueuh eueuh ngeluh mama mah. Teu jiga maneh bekal dibere, dahar dibere, taheun geura loba ngeluh eta teh. Ya udah atuh iya, Neng pergi sekolah, berangkat sekolah dengan semangat. Tah kitu atuh dengekeun nya, batur mah dek indit sakola ge hararese teu gablek duit, maneh mah tinggal indit oge hungkul sakolanya kok ka hararese. Iya mamahku, cantikku. Mun geus dahar eta simpen heula piring ka jero nya atau ka indit. Ya. Sok atuh eta geura beakeun dahar meni geus jam sakieu maneh teh yang telat. Atuh mah ieu meni kumaha dek beak diajak ngobrol wae geura. Nya geus atuh mah ka jero heula atuh nya rek gerongan. Ngan kade ieu teh gerbangnya tutupan, sok loba hayam dilebati kotok di dieu nya. Kade tong poho. Gerbang tong poho. Ya ini ngomong wae geranya. Tiris-tiris kieu mah enaknya mie kuah pakai endog terus pakai cenggek. Tapi tumbennya si Jasmine bisa nyampur kan hudang gitu. Nikmatnya. Enak banget ih. Tapi maknya si Jasmine can hudang asa teu mungkin ah. Kayak mana weh? Neng kade eta Neng, poho eta pagar tutupan. Kade gero mah hoream. Ya, meni apal we si mama Neng rek indit teh nya. Bener pisan emang lamun keur tiris cocokna mie kuah. Assalamualaikum, Jasmine. Ning rek naon cenah nyampur ganggu deh. Jasmine. Iya di jero ka dieu we asup meni naon sih ka dieu. Nah, hari teh asup, pasti acan mandi da. Pasti si eta teu apal da poena libur matak nyamper oge. Tuh kan bener. Nah, kamu tuh pakai baju sekolah Jasmine. Mau sekolah kamu? Nah, sekolah da ayeuna mah libur ai kamu. Teu apal. Nah, anjing libur sagala Jasmine. Cek saha eta teh? Nah, Neng mah teu apal teh di bejaan. Apa yang di bejaan tuh Neng dina grup cek Bu Tarik ieu cenah. Besok libur soalnya kepala sekolah mau melahirkan. Ih, lu bener ya kamu Jasmine? Emang kamu tuh muka grup Neng? Henteu. Apaan kuota Neng beak Min? Matakna atuh jika aku masang wifi, jadi tuh kudu meuli kuota kan ada wifi. Masang wifi cenah saha nu rek mayar ya kamu. Tapi Neng kumaha atuh Jasmine geus mandi titirisan tadi isuk-isuk subuh-subuh geus make baju sekolah. Kumaha atuh? Tinggal diganti we atuh Neng baju kamu make baju biasa nih. Ketunggul gere we. Yang geus atuh Neng balik heula nya ka Dedi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, naon sih padahal mah ka dieu ge. Pasti rek minta mie aku dah. Ya, cek aing ge urut darah teri beresan seneng senengnya ah. Nih. Nah, balik deui maneh? Aya tinggalan nya. Lain ih, mama mah sotoy. Terus nah atuh jeung balik deui? Sekolahna libur. Nah, jeung libur sagala sekolah teh emang kunaon gitu? Kepala sekolahna ngalahirkeun. Oh, gitu. Nya geus atuh eta ganti bajuna ka ditu. Engke we ah meni Neng rek ka misalnya si Jasmine. Har, di ka mana eta teh? Ih kantong sebenarnya ka jero. Kok mama we sekalian nya? Dasar budak nu tunjung ngagedageun we ka indung teh nya. Saha sih eta teh? Tapi mie enak. Jasmine, Neng balik deui. Nah, eta kamu baju sekolah teh diganti nih, ganti heula ieu yang nyarekan indung kamu. Nya moal atuh Jasmine. Dasar budak nu tunjung ka dieu geger mah. Jasmine, itu teh apa? Oh ini mah mie ya, mie kuah terus pakai endog. Aku ini terus pakai cengek, enak banget tahu. Enak. Cing atuh Neng ngasaan Min ngeunah teh. Mending celamitan pisan ih. Ya. Makasih Jasmine. Bisa gitu kieu ih. Bang cobaan nya kuahna. Bener geuning ngeunah pisan nya. Yih. Emang dikeun aneng nih, geus ngesana saeutik kamu teh hayang beak. Nyeun deui Jasmine atuh meuni geus dibikeun ge dipenta deui kamu mah hayang pabalik-balik leta. Ini mi oke pisan kamu ngomong kawas kitu mending dasar kamu oke pisan tuh men. Meni capek kieu nyeuseul unggal poe. Wayahna nyeuseudeuy nyeuseudeuy. Wayahna. Ah, menya, beli loba kieu ieu teh Imas, laundryan, marema maneh meureun nya ieu teh. Ya pasti atuh bunda apa nih Mas mah? Payu ya laundryna alus. BTW bunda ada kemana ya teh? Perasaan teh hujan tapi ada payung kemana? Iya Imas, bunda teh dek inget ka imah mitoha ieu teh. Oh gitu. Har har har. Mau dagang atuh barang bundanya. Eh, terbalik bisa nih Imas teh yang spaghetti carbonara buatan bunda enak teh gening. Mau dagang aduh. Moal Imas, apaan ieu bunda teh? Odok monok di imah mitoha teh. Lila monokna. 2 poe. Oh gitu bunda, tapi nya bunda yo Imas lihat-lihat yo outfit nanti meni total-total gitu bunda nih. Jika iyo, jika balas bogo. Ah, menya ah, menya ah, menya. Menya balas bogo ya teh Imas apaan? Bunda teh nya yo outfit teh terinspirasi dari Wash This Day. Saha bunda Wash This Day teh? Masa babang emo? Ah, menya ah, menya ah, menya. Menya ya teh Imas, Wash This Day miluan ieu Bang Emo. Menya ah. Menya. Terus saha tuh Wash This Day teh bunda? Iya Imas, Wash This Day teh anu film kieu geuning. I say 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 with my hey hey hey, my last miss my my my. Lu gitu. Nah, kayak gitu. Nah, nah, bunda, Imas mah teu apa? Imas mah apalagi filmnya Kabi Kusi, Kabi Eta. Oh gitu. Yang satunya ya bunda ti heula ieu bisi oh angkot heuh Imas ah. Menya, mangga. Ya bunda, mangga. Tapi si bunda eta boga payung total-total di mana ya? Yang geus potong gitu payung oge. Si lah capek. Ar, popoeana aya na si bubur mana nya ieu teh? Aduh, capeknya biar lagi sungguh oge. Eh, Bub. Eh, Bub, kenapa kamu teh kayak yang marah sama aku? Ada salah apa atau aku sok ngomong sama aku, Bub? Pikiran we sorangan. Pasti gara-gara kemarin ya, Bub. Itu. Oh, oh, murah. Maafin aku atuh, Bub, nih. Aku kemarin teh hilap. Sok maafin aku ya. Bung ah, nah, tak penting. Oh gitu ya, teh. Berarti aku udah nggak penting merenya ini teh buat kamu, Bub. Penting keneh nyusu. Ya udah tuh kalau aku nggak penting buat kamu mah aku pergi aja weh lah. Nyunjung we pergi dok naon di oge juga ini kan itu kamu sopan. Pasti kamu marah gara-gara kemarin ya. Ya udah tuh jangan marah nih buat kamu, Bub. Naon buat aku teh? Kursi popon. Ini lihat dulu atuh, Bub. Iya, Bub. Kamu marah naon ini? Kuat langsung dicopot euy. Kan gini, Bub, kemarin teh aku teh mau ngasih kamu boba gening. Sampai boba itu boba dua bobanya. Hah? Bub nih. Terus salah ya mana makasih pisan ya. Naon dia eh? Naon dia? Ya enggak atuh, Bub. Tapi kamu maafin aku kan sekarang. Ya pas jadi maafin atuh Bub itu warna black ya. Kamu udah makan belum? Belum ini teh, Bub, aku belum makan euy. Ya udah tuh kita makan bareng yuk, tapi kalau orang malah. Wah, bener apa jangan gending ya? Ayo coba bareng dahar di mana ya? Yuk, mas kita dahar dah. Ya udah ya tuh. Bukan udah kemana ya? Aku cari makan bareng ah. Ya hayu atuh apaan aku ini teh udah nyiapin dinner romantis. Hayu. Meni romantis gitu sih punya aku. Ngajak dinner tapi dinner mah lain pentingnya. Apa yang penting penting sih Bub? Ay, HP anyar, Bub, HP anyar weh. Nah, kieu inter gitu emang HP-nya. Ya kata inter kan, yang penting mah HP baba. Bab, tuh kan bab. Si Neng aya teu nya di imahna. Assalamualaikum. Neng. Naon eta nya asa esora? Beurit kitu. Ucing di dieu, Meng. Nah, ini suara naon eta nya? Neng. Tapi da direungeung mah asa apal ieu teh. Cing kalau urang nanyakeun sakali deui. Neng. Tah, ieu masih Ica. Neng, aya teu nya si Neng teh. Assalamualaikum, Neng. Tuh kan bener, naon ieu teh Ica? Mama Neng ari si Neng na aya henteu. Eueuh da si Neng mah dia masih Jasmine. Oh kitu nya, atos atuh Ica ka bumi Jasmine heula nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Untung we ieu mama Neng teh boga indra keenam nya. Jadi bisa ieu ngadenge suara si Ica. Mun teu boga kan teu kadenge. Min, Neng dek nanya. Nanya naon? Kan kepala sekolah teh dek ngelahirkeun. Terus sekolah diliburkeun. Nah, sekolahnya diliburkeun nya. Iya kitu lahirannya di sekolah. Nyanta atuh kamu teh maknya ngalahirkeun di sekolah kumaha sih? Terus nah libur. Nya teuing atuh, emang kamu hayang sekolah? Nya hayang libur sih. Tapi Min, tapi naon? Tapi kan kepala sekolah urang mah lalakinya. Terus duda. Nah aja ngelahirkan segala. Iya ya, nah aku baru kepikiran. Kan kepala sekolah kita mah Fa Dadang ya. Maknya Fa Dadang ngelahirkan. Terus anu ngelahirkan saha jadi Min? Teh atuh ah meni nu penting mah libur. Oh, oke sih. Assalamualaikum. Eh, kuning, kamu geus nolol wae aja di sana. Mau naon eta? Oh, ini mah hadiah perlombaan teh, Neng. Tuh. Guji pisan ieu budak teh meni nu kitu patotnya digugubung ka dieu geura. Ya biarin atuh Jasmine, kan Ica teh ingin berbagi kebahagiaan kepada kalian semua. Maksudnya kalian berdua. Pamer eta mah Ica yang berbagi kebahagiaan. Eh, dasar si Ica garme. Jasmine kamu teh meni teu meunang judes ka si Ica teh, kamu hayang diserang ku netizen. Bae we kumaha aku. Yai meni di bejaan teh kamu mah Jasmine. Ica, eta teh naon hadiahna eusina? Oh, kamu kepo ya Neng sama isi hadiah Ica yang besar ini. Kamu mah pasti nggak pernah dapat hadiahnya, jadi kepo banget kayak gitu. Yai si koneng meni peka sebelen, pantas we si Jasmine judes wae ka maneh koneng. Kan cek oge naon. Gue Jasmine si Ica mah tong di baturan antepkeun we sorangan urang duaan we. Ka dieu. Kalian jangan kayak gitu atuh, da Ica mah niatnya juga bercanda. Meni kalian mah serius wae sama Ica teh. Alah, pret ah. Atuh Ica eta buka hadiahna naon? Udah atuh sama Ica dibuka ya. Tapi ini eksklusif loh, Ica belum buka di mana-mana. Khusus di sini aja Ica buka loh. Heeh, Ica hom nih, sok loba omong sok we buka atuh. Iya, Min. Kira-kira naonnya eta Jasmine eusina? Laptop gitu? Moal mungkin paling ge eta mah buku safa. Tapi da wadah mah jiga wadah laptop, Min. Maknya ah eusina buku mah maknya teuing. Ya siapa tahu kan itu mah wadahna hungkul. Sok 10-10-an teu percaya mah. 2000 atuh Jasmine atau 10 teu boga duit. Eh mending jeung naon 2000 mending teh kudu neng. Kalian sudah siap sahabat untuk melihat isinya? Siap. Dih. Bentar ya Ica buka isinya. Isinya piring cantik. Tuh lihat, bagus kan piringnya kayak piring-piring orang kaya. Ari wadahna laptop tapi geura eusina kur piring hungkul. Hiji deh. Teuing geura si Ica mah sombongna we moal aya. Menang hadiah piring oge sama Ica. Tapi dah kata Ica mah ini udah pas pisan dah hadiahnya. Maksud? Iya pas aja we Min, kan hadiahnya teh piring cantik. Terus juaranya juga pasti orang yang cantik. Ica kan cantik. Idih, najisnya. Ica ih kamu mah meni tuman. Lain ah. Iya gini Imas, wes this day teh nya anu dinu film anu gini gini. I say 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 di seri ti. Iya Imas, wes this day teh nya anu dinu film. Oh. Iya gini. Anu iya gini Imas film wes this day teh nya anu gini. I say say say. I say say say. Wes say say say. Gitu. Bunda sorry. Ini sekolah teh nya kudu ngalewatan sawah, ngalewatan kebun tuh anu belah ditu kebun anu loba ieu na. Nah, mama teh ngalewatan eta ieu jadi. 2, 3. Naon kitu ngomong naon sih Jasmine? 1, 2, 3. Jasmine, Neng dek nanya. Tiga. Eh, kalau eta si Ica geus jawab can. Oh, simpan opini kalian ya. Wadah nawe eta mah wadah laptop geura tapi geura jerona tuh. Wadah nagra eta mah laptop. Ari wadahna laptop geura eurs eurs apa? Ari wadahna Ica kan cantik jadi pasan. Tuh, kan Ica sama cantik. Gak malu.